Ari Saria keur gawe naon ieu di karang aing? Ya. Bapak rek ulin ka tonggohnya kasih ayah. Karso pan pedagang ya. Sugan aya batur di tonggohna. Tang kerso aing mah. Piduiteun, eueuh piduiteun aing mah, Pak. Pisan. Ya. Anu dagang nu kieu mah meuli teu pere nya. Teu pere, ah lumayan bae atuh. Eh? Lumayan saeutik-eutikeun. Aing da. Ayo, ieu kari sakieu deui tah. Kari sakieu deui. Dagang. Erek mah? Jangan isukan. Ah, sorangan tara meuli bubur aing pan. Udah jauh. Eh, bae. Ek ulin urang mah yeuh. Engke lamun geus anggeus dagang, ulin atuh nya. Kemana? Biasa ka tonggoh. Oh, hayu hayu lah. Weh. Naon ulang-ulang di dieu? Aing pusing nganggur ieu teh, boga pagawean. Sarua wae. Anu nganggur pusing, aing nu dagang pusing sarua. Ya heuh atuh, anu dagang we pusing komo urang nu nganggur. Pan ieu kalah kepre ieu. Boga duit saeutik kalahkah nyaah ngajajankeun. Yang celengankeun wae duit mah. Yo urang ulin ka tonggohnya. Tonggoh? Heuh. Ka mana? Kasih ayah. Naon? Ah, aduh kumang kieu geus tonggoh mah. Si akang ayah? Heeh. Nah, ayah. Si akang ayah. Aya piduiteun gampang kira. Ya nama tuh nama? Sok loba batur pan. Siap buru. Ya, tapi duiteun naon atuh di si akang ayah. Gampang aing geus loba dinu loba batur mah gampang ge sok aya celah. Oh, gitu. Tenang wae atuh. Penting mah boga duit henteu. Pan boga saeutik ge nyaah ngajajankeun. Nah, nu Keur neangan piduiteun Heuh, aya aya ke udud atuh heula. Hei, hei, tungguan. Ek uli, ek ilu ulin ah ka ditu da di ditu dagang diisieun. Itu dagangan kumaha? Penting itu malah dititipkeun bae ka nu boga imah. Padahal mah leukeunnan. Lah, aing mah Neangan pagawean hese. Eueuh, eueuh nu Nganggur. Padahal mah leukeunnan. Dagang teh bulan-bulan ayeuna mah itu. Tah kana ngomong di jere arep apa Lancar. Kapan Boga duit. Kapan teu boga duit ieu teh ya kumaha carana nya hayang boga duit? Ya, nah meuni ayeuna mah tara dagang, nah kumaha? Aing pan teu beak bae, sabaraha poe ge. Atuh lamun mah bagikeun teu beak Anu mah. meulina carageun. Oh, Geus sebutieun bubur. Oh, cenah da teu gering cenah kitu pan kakak emosi aing mah teh. Heuh sarua. Diperean bae lah. Dibere tahu oge teu daekeun. Aya eueuh kitu si ayahna. Ajaran, ajaran geroan geroan. Sorangan ki. Ya, Sosok ya. Ayah. Kajeun lah. Kunci. Kunci. Ya. Ayah. Eueuh meureun. Iya, kitu aya ti bisnis sorangan naon jeung si ayah? Ah, pokona mah geus ngariung aya ieu. Yeuh. Naon? Iya. Anjir. Cicing mah tadi geus dagang meureun duit can di bapak aing mah. Heuh, encan naik di mana sok? Hayu, hayu lah, hayu hayu. Sugan batu jadi ngagedean duit. Kira-kira loba jalma di saungan lagi lah. Benar loba jalma. Weh, nah tanya orang mana itu teh? Naon? Aing geus kajeun teuing. Tah, kalau mun loba jalma ieu. Ajak, ajak, ajakan, ajakan ku urang. Aya aing bisi kurang anjir. Nya, Heeh, naon? Assalamualaikum. Nah, keur naraon ieu teh? Biasa we tah ieu keur ieu ya. Naik kamarana ieu na? Keur neangan si ayah, ya si ayah eueuh di dieu. Eueuh di dieu. Kamarana nya? Caritana nama. Kabur. Buah keur ngalak adunya. Ka mana sih? Eueuh tadi teh indit membawa no membawa Depok mana ka kebon teh ka mana tadi teh. Kira susul ka kebon ka itu tuh. Duit. Lain ieu keur gawe naon ieu ya, jiwang segala rupa ieu euy. Biasa. Bisnis, Ah, bisnis. Ah, urang bisnis we tuh ieu mah ya. Hah? Aing keur pedagang ieu tah. Ayeuna. Ayo, ayo, gas, Ya, gas. ya, ya, pinjam di ditu tuh, di ditu tuh ya. Oh, di dieu Gas. Ayo, ieu keur teu bisnis segala Urang mah kaboro sok eta we tah taya opatan kahalana sok. Ya, geus opatan ya, kan. Ayo gas, gas. Den, urang ge teh kaboro. Ya mah. Ya di dieu ya, ya. Pas ya. Ngareunah ieu dieu ngareunah. Aduh. Itu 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 seurang. Ulah ngarendeng, ulah ngarendeng tah di dinya tah. Ah, di dieu tah. Tah kitu. Pambilna ketempung kana. Ih, nyomong mah suka jenteng. Sebelahan itu sebelahan. Sok buat ieu kumaha aturanna ieu? Lah, nurut hiji 35. Sok sok Sok, 135. sok 135. 35. Aing tuh aing mah coklatnya. Sok. Nah, Ya aman dia itu. Tah, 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 tah. Tah. Ah, pot. Pot atuh. Pot. Pot heula. Gampang teuing eta mah. Gampang mah celok mah. Pot bae heula. Hiji. 135. 135. Gila tuh dah euy. Geus sok. Gitu. Buktikan we heula. Potong yuk. Moal dipotong. Dipotong mah. Hayang. Geus kabeh. Geus sok bagikeun lah. Bismillah ieu teh henteu ada rek cing, ngabagikeun ge. Ah, euy. Aing teu dagang ge teu da. Sarua aing keur dagang euy. Pusing. Ngan dua siki euy. Nah, ieu ngan dua. Ngan dua. Balik atuh ngabagikeun. Ih, ah, Oh, bandar. sok. Aduh, Urang. Bandar atuh. bandar heula tuh. Oh, heula tuh euy. Oh, bandar. Berarti tadi jero euy 7 euy. 7. 7 jero. Mau 5 tah 5 lah. 3. 5 atuh berarti urang pae Pae 5. pae 5 urang. Tah di pulangan Maghrib. tah. 10 tah. Eh, asup mah Oh, 10 ek asup mah. Iya. Oh, Asup, asup. Ih, padahal di pulangan tadinya dia. Pulang lagi mah cicing rawel wae. Nah. Bener. 10 cenah tah. 10 tah, 10. 10. 10. Mana tuh tah? Ah, pae aing mah lah. Tah. Asup. Oh, berapa? Tiluan. Tiluan. Aduh, kolontong pajak. Oh, urang dua atuh asup tah. Asup seperti mana? Nah, itu dia. Jero 3. Iya, Eh, 2 tah. 2. Ah, Sok deui. Tilu tah tilu. Tilu deui. Paeh lah aing ge jero 2. 5 tah. Alah, kot tah bungkuskeun. Tah. Mana nempo? Aya kieu mah tah. Anjir. Iya. Ah, kieu we tuh. Anjir, kieu we euy. Ah. Nah, tadi tahan sabaraha eureun? Tah. 0. 0. 7. Coba nieun euy aing nambah lah. Eh. Ah. Naon? Aing Udud, cicing canarik. Cicing canarik. Keng keng. Oh, hayang udud mengkeng. Diuk sok. Diuk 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 diuk. Diuk diuk. Ah, aing ya. Cua. Ya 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 ya. Ya. Mahi sakitu ge jeung udud. Geus geus geus. Aing lah aing aing cicing lah. Ngeganggu wae. Ah, ampun. Bisa diuk di dinya tah. Main entah ieu tah ieu. Eta hayu we eta geus dibere. Cicing cicing cicing. Jung jung balik balik ka itu. Bandar. Eh, bandar heula. Bandar. 10. Ah, iya 10. 10. Ayolah. Atulah. Geus sok tah lah 10. Sok. Aing mah takot tah. Nah. Milu kabeh ieu. Milu. Aduh, bahaya atuh euy milu kabeh mah. Paeh lah bandar mah. Paeh. Panas we juga Paeh. Iya, itu dah. Lah, taekeun sampe rada terehnya. Oh. 5 euy, malas. Sok. Malas lah. Terus kana 30 tah. Oh, sia. Yo, cek nginjem. Lah. Ya. Ah, sok pulang cokot 5. Tah, geus tah. Geus. 30 dicok, pandi 30 pan. Tambahan 30 kurang. Sok atuh. Geus sok tambahna mana? Apa tadi geus 20 ieu ya? Oh, heeh. Geus sok. Heeh, sok atuh. Sok sabaraha? Itu bandar. Oh, bandar. Ada kieu. Ada. Ada. Anjir, sabaraha nu aing genep anjing. 5. 5 ya. Oh, genep. Genep. Bagi dua. Bagi dua, wah. Bagi dua. Bagi dua. Ayo urang teh kabagi. Ada cincin. Aing mah aing aing nu naekkeun aing. Beran pot pot engke pot. Potong lah. Eta sabaraha? 3, 4 tah, 4. 5.000. 5. Geus cicing 4, 5 genep, genep. Geus ieu pot. Ah, Ayo ayo urang Eh, kapan tadi nginjem 20? Tadi kan? Yo. Potan lah potan. Heeh. Aing Kop atuh tah di potan. Aing Nah, minjem. di potan ku aing tah. Oh, kabeh. Ya, oh. Katelok, katelok, katelok. Ayo nu kagrek mah. Keur garawe naon eta barudak di karang aing. Ngarariung kitu. Klop atuh tah dua wae lah Aing mah loba bener loba ieu mah, euy. teuing. Dua wae lah. Teuing paksa ditambahan tah. Lima. Limanya. Lima. Oh, kira aing. Ya atuh. Berarti cokot ieu tah. Pulangna tah. Ayo, pulangna. Di jero. Aing pulang. Tilu kabeh berarti nya. Geus tah 15 tah. Lah kuru lah. Oh. Aduh. Cakep. Ari saria keur gawe naon ieu di karang aing. Lain tempat judi karang aing mah goblok. Ah si kehet anjing teu sopan di karang aing. Bubar. Sok balubar sia itu bubar, bubar. Bubar. Ini teman itu. Ah, karang aing anjing. Sia deh aki-aki. Bari sia ge osok. Aing osok kali di karang aing goblok. Aing Ini cakar itu. Aing keur teu gawe kehed. Tadi gawe gawe montong sok di karang aing mainna. Neangan tempat pos kan itu bisa lagi di kebon sia teh. Ya ka rumah datang. Lu ini itu. Ah, goblok sia mah. Baal teh. Karang aing kalah ka dipake jarudi.